ngisian pikeun poho artina kudu mere peringatan lamun ente poho geus katalar Quran awas hati-hati da itu kudu. Jadi lamun geus apal urang kudu diapalkeun dideres. Hiji an Abi Musa radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu Kanjeng Nabi ta'ahadu kudu ngaraksa maraneh kabeh hadal Qur'ana kana ieu Al-Qur'an demidat nafsin anu ari salirana anu jiwa Muhammad biadihi eta aya dina kekuasaanana ladi lahuwa yakin ari Al-Qur'an asyaddu eta leuwih banget naonana tapallutan lesotna atawa lepasna Al-Qur'an leuwih dahsyat lepasna minal ibili tibatan onta pi ukuliha dina talina ieu ibil artina ieu kahiji Al-Qur'an lamun geus apal bahwa Al-Qur'an bisa cepat leungit lebih dahsyat daripada lepasna onta tina talina tina cangcangna maka kudu ta'ahud kudu terus diulang diraksa. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul innama mathalu sahibil Qur'ani pastina ari perumpamaan jalma anu maca Quran anu apal Al-Qur'an kamathalil ibili eta ibarat onta al muaqqalati anu ditalian in ahada lamun ngaraksa ieu si sohib alaiha kana ieu ibil amsaka tah berarti nahan ieu si sohib ha kana ibil wa in atlaqo jeung lamun ngalepaskeun si sohib ha kana ibil dahabat tah bakal leungit bakal indit ieu ibil artina Al-Qur'an itu cek Kanjeng Nabi perumpamaan anu apal Al-Qur'an anu geus hafal Al-Qur'an baik sajud atawa juz ama bae atawa saparo tiba-tiba eta jalma teu diapalkeun cek Kanjeng Nabi innama matalu sahibil Qur'an kamathalil ibil muaqqalah bahwa perumpamaan jalma hafal Qur'an ibarat jalma sapertikeun onta anu ditalian in ahada alaiha amsakaha lamun terus dijaga talina maka ku Allah bakal ditahan eta onta moal lepas Quran ge moal leungit ti dirina tapi wa in atlaqoha dahabat lamun teh mah dilepaskeun ya kabur onta Quran ge lamun teu dideres mah bakal poho dihok ayeuna teh apal surat Yasin tara dibaca sa leungit deui babus tihbabi tahsini sauti ari ieu bab rek ngabahas sunah ngaluskeun suara bil Qur'ani kana Al-Qur'an wa talabil qiraati man wa talabul qiraati jeung menta ngadenge bacaan min husni sauti ti jalma anu alus suarana wal istimai jeung ngadengekeun laha kana itu qiraah hukumna kudu sunah ngaluskeun bacaan Al-Qur'an ieu bab teh kudu seneng pangmacakeun Quran ge terus dengekeun ku urang batur maca age kiro ke urang dengekeun gitu itu adalah sunnah hukum. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Hurairah sami'tu nguping kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Rasul man adina Allahu li syai'in ma adina teu pernah ngadangukeun saha Allahu Gusti Allah makana perkara adina anu ngadangukeun Allah li nabiyin ka nabi hasani sauti anu alus suarana yatagonna anu ngalagukeun ieu nabi bil Qur'ani kana Al-Qur'an yajharu tegasna narikeun ieu nabi bihi kana Qur'an muttafaq alaih makna adinallah ari artina lapan adinallah ai istama'a tegasna ngadangukeun Allah wa huwa isyaratun ari lapan adina eta ngajadikeun isyarah ila ridho wal qabul kana meunang diridhoan jeung dikabul ku Allah. Dina ieu hadis kahiji Allah tidak pernah mendengarkan sesuatu ma adina
ma'adinallahu li syai'in ma'adina li nabi hasani saud. Allah tidak pernah mendengarkan dengan ridho jeung diterima amalna kecuali Allah ngadangukeun kana suara alusna suara nabi anu melantunkan, ya tagona itu nyanyi asal pokona melantunkan irama Al-Qur'an dengan yajharu bih ditarikeun. Jadi kalian-kalian yang punya suara bagus tuh baca Quran dengan merdu, ulah sembarangan. Baca Quran dengan merdu, ulah sembarangan. Karena Allah akan mendengarkan, diridoan, dikabul ku Allah. Kedua, wa an ibni Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul lahu kaitu Abu Musa al-Asy'ari laqad utita yakin nyata geus dibere anjeun Abu Musa mizmaron kana satu seruling min mazamiri ali Daud dari pirang-pirang serulingna keluarga Nabi Daud alaihi salam. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat li muslimin kagungan Imam Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadau Rasulullah ka Abi Musa al-Asy'ari law ra'aita lamun ma nempo anjeun di ka kami wa nari bari ari kami astami'u eta ngadenge kami likiro atika kana bacaan anjeun al-barihata dina waktu peuting. Artina Abu Musa al-Asy'ari di antara sahabat anu suaranya merdu, jika Mang Hilman lah gitu. Merdu, merdong lain. Aya merdu, aya merdong. Cek Kanjeng Nabi ngadau ka Abi Musa, he Abi Musa, laqad utita mizmarun min mazamiri ali Daud. Abu Musa al-Asy'ari, kamu itu suaranya sangat merdu. Kamu itu telah diberikan satu seruling dari berbagai seruling dari keluarga Nabi Daud. Karena Nabi Daud alaihi salam adalah suara termerdu. Suarana sangat merdu. Nah, Abi Musa di antarana laun ayeuna mah saha anu sok nyanyi internasional. Kiro internasional teh Mang Makmun. Heeh tah gitu. Cek ulang ngece gagabah teh. Kadang-kadang streaming ya Mang Makmun. Tuker nonton gagabah. Halus interna mantri interna mantri interna Sukamantri kan di Sukamantri lain di Sukamantri internasional masa ngaranna teh lain saeta teh wa fi riwayatin li muslimin jeung eta tetep dina hiji riwayat kagungan Imam Muslim ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek Kanjeng Rasul Abu Musa al-Asy'ari anjeun bakal bungah lamun kuring ngadengekeun suara Al-Qur'an anjeun dina waktu sore-sore atau waktu peuting. Jadi kitu maca Qur'an sing alus. Wanil Baro ibni Azib radhiyallahu anhu qala ngadawuh Baro sami tu nguping kuring an Nabi sallallahu alaihi wasallam qira'a Nabi maca Nabi pisli syai dina salat Isya bitini kana surat At-Tini wa Zaitun. Pamasami itu maka teu pernah ngadangu kuring ahadan ka salah saurang sautan kana suara minhu tibatan Kanjeng Nabi ahsana anu leuwih alus naonana sautan suarana minhu tibatan Kanjeng Nabi muttafaq alaih. Ceuk Barok bin Azib kuring ngadangu Kanjeng Nabi ngimaman salat Isya nyaeta surat Wat-Tini wa Zaitun dan kami tidak pernah mendengar suara secantik sebaik suaranya baginda Nabi. Wa Nabi Lubabah Bashir ibni Abdul Mundir radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala Nabi malam yatagunna bil Qur'an falaisa minna. Masyaallah ieu suara anu jika kaleng belek wayah tapi ulah kasinggung. Man sajal malam yatagunna anu teu bisa melantunkan dengan indah si jalma bil Qur'ani kana Al-Qur'an falaisa maka lain ieu si man minnati umat kami. Rawahu kana hadis Abu Daud bisnadin hasan bisnadin jayyid. Jadi barang siapa yang tidak bisa melantunkan Quran dengan baik maka itu bukan dari umat kami dan baik itu didengar oleh suara sendiri. Amin aja. Walang keke kan enakeun tanya. Enakeun cek ya itu udah bagus. Inkubator urang atuh yang dibela. Jadi
suara barang siapa yang sembarangan baca Quran tidak dilagu-lagu, maka lain umat kami. Si Akbar dia menang. Jadi bacalah Al-Quran dengan suara merdong, ya. Makna yataghonna yuhasin ngaluskeun, ari artina yataghon yuhasin eta ngaluskeun sautahu kana suarana si jalma bil Qur'ani kana Al-Qur'an. Jadi kudu dimerdu-merdu baca Al-Qur'an. Wa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala Ibnu Mas'ud qala ngadauli ka kami saan Nabi sallallahu alaihi wasallam Iqra geura pangmacakeun. Iqra kudu maca anjeun Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Iqra kudu maca anjeun Al-Qur'an kana Al-Qur'an cek Kanjeng Nabi. Kudu maca anjeun Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Pakultu tuluy ngadawuh kuring, ya Rasulullah, he Kanjeng Rasul, aqra'u alaika kuring kedah macakeun Qur'an ka anjeun, wa alaika unzila, wa alaika jeung eta tetep ka anjeun unzila tos diturunkeun Al-Qur'an. Nah Kanjeng Rasul miwarang maos Qur'an ka abdi pan Kanjeng Rasul anu dilungsuran Qur'an teh atuh leuwih paham kana Qur'an. Waleran Kanjeng Nabi qala ngadawuh Kanjeng Nabi, ini sanyana kaula uhibu mika resep kaula an asma'a kana yen ngadengekeun kaulahu kana Quran min goeri ti batur kami. Kami memang diturunkan Al-Quran, tapi kami lebih suka mendengarkan lantunan Al-Quran dari orang lain. Itu Kanjeng Nabi. Min goeri pakorotu tuluy macakeun kuring cek saha Ibnu Mas'ud pakorotu tuluy macakeun kuring alaihi ka Kanjeng Nabi surat An-Nisa kana surat An-Nisa hatta jitu sehingga datang kuring ila hadhil ayat tepi kana ieu ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Merdu teh tah cek maneh eta aing sora tah mana teh merdu pisan cek urang cek eta mah urusan anu penting mah cek urang suara eta merdu. Tapi ka ayat pakai paidajana maka kumah di mana ngadatangkeun kami mingkuli ummatin ti setiap umat bisyahidin kana hiji saksi wajina jeung ngadatangkeun kami bika ka anjeun Muhammad ala haula'i ka eta sakabeh umat syahidan kana ngajadikeun saksi Kanjeng Nabi teh. Qala ngadawuh Kanjeng Nabi hasbukal an cukup Ibnu Mas'ud cukup. Pal tapattu tuluy ngalieu kuring ilahi ka Kanjeng Nabi paida tah dina nalika kuring iltifat ainahu ari dua socana Kanjeng Nabi tadripani eta ngalombereh ku cai soca muttafaq alaih. Artina ieu hadis Kanjeng Nabi di nyarios ka Ibnu Mas'ud enggal pangmacakeun Quran kuring ngadangukeun nya kitu meureun biasa we Kanjeng Nabi juga hok pangmacakeun Mang Hilman Mang Akbar pangmacakeun Quran. Paku tuh ngucap kuring Ibnu Mas'ud kan grogi di piwarang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah aqra'u alaika abdi kedah maoskeun Quran ka Gusti Rasul alaika sunan Al-Quran. Nah abdi kedah maoskeun qala ngadawuh Kanjeng Nabi inni uhibbu an ma'ahu min ghairi. Bener Ibnu Mas'ud baca kuring mah resep lamun ngadenge Al-Quran nya seperti keun anak ieu bae sok ngaji seperti keun direkam. Nah, urangnya ngadenge rekaman teh resep gitu lah. Gitu seperti kenana. Jadi Kanjeng Nabi ini diturunkan Al-Quran tapi Kanjeng Nabi resep ngadangukeun suara Al-Quran ti batur. Akhirnya Ibnu Mas'ud maca surat An-Nisa dugi ka ayat anu Kanjeng Nabi terenyuh. Da Kanjeng Nabi kan nu dilungsuranana. Dina ayat rek kumaha engke lamun kami ngadatangkeun saksi di setiap umat. Nabi Musa jadi saksi umat, Nabi Isa, Nabi KB, termasuk ayat eta ngajakeun wajibna KB kan Kanjeng Nabi. Jeung kami rek ngadatangkeun Kanjeng Muhammad, anjeun ngajadi saksi pikeun seluruh umat. Kanjeng Nabi nyarios cukup hasbuka, cekap geus cukup. Nah Kanjeng Nabi ngeureunkeun pas ditingali, Kanjeng Nabi nangis. Sabab Kanjeng Nabi mempunyai beban bahwa Kanjeng Nabi akan menjadi saksi untuk seluruh umat. Jadi lamun aya nu maca Quran dangukeun. Ka hartos Dimas hok baca bareng.